Siap deh. Depan mah ngaliwat. Biasa ti siang loh. Nanti aing kenyuk. Aku meuli siang modal. Siang. Kan eueuh duit. Oh duit, oh duit lah. Terus Ya kayak di nu sia mah. Kaleutik laukna, da tara di paraban. Tah nu si Ucup we. Tah ulah kayak wae lah leutikeun aing mah. Doraka sia teh. Ya doraka-doraka ke. Gua pan amih menang gede, nu gede. Ulah deh. Dan nu mana malah leutik ieu. Emang nu si Ucup iraha mah kana? Kamari anyar kene beli coba. Ulah ulah sok kabitaan kudu batur sehat. Hah? Cungur sia. Doraka-doraka angger we alungan kieu. Sa kenaon? Sa. Sa kenaon kunyuk. Sa, menang telok nak. Acan cup. Acan kakarana. Duh, Sal, kebeneran saya mau jujur. Aing mah teh sakedeung, aing kusep aing. Cicing cup lah, aing kakaranya ding. Heeh, cup. Ulah ulah ulah. Mana kunyuk sageus meunang kitu. Rasa menang menang acan, heuh geus ku aing diberean ket. Lah embung. Sakedeung kunyuk satu pirang nginjem sama pedit pisan goblok ka babaturan. Diberean ku aing ke laukna kunyuk. Embung. Nginjem aing. Aing sia maksa gini gitu. Dibejaan nginjem sakedeung ieu kunyuk da aing mah lila, balong aing mah loba laukan daripada balong sia tuh teh. Walau kana jiji acan kunyuk. Wae kenai. Pan acan sia Sia mah. mah. Cicing cup. Can nyorang. Geuwat nginjem. Embung. Sia ulah pelit-pelit sia jadi jalma teh kunyuk. Wae ah aing ulun pelit lagi. Nginjem lah sakedeung. Aing aing sia. Nanaon sia kunyuk? Kakang ngusep di balong aing sia. Hah? Aon. Naon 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 kunyuk aing sia naon ieu kakang ngusep di balong aing. Kalung gini. Kalung kun Kalungkeun cup. Kalung kun kumaha nya ngusep tadi bisa jojolan di ditu monyet. Nah. Pan heuh ngalungkeunna. Ah, Kagak beungeut sia katukan. kunyuk. Salah-salah najis ah. Nah, sia mah najis sekali kan ieu. Ya kira. Kumaha main naon sia kunyuk ngusep kitu. Nah, Teu omeh naon. teu omeh naon sia kunyuk lauk aing. Ulah nih ulah Ayo, ulah. sia ka mana sih? Oke. Mana rumah aing sia mah. Balik ah. Balik ah. Goblok teh kunyuk suar aing teh keur ngusupna balong naon teh kalau ngusupna balong aing kunyuk teh siap Aisyah.